Heuh, cek nu lain mah 6.000 sabreaker teh Ah, saeutik, naonan, tapi bagi urang mah urang mah bangga lah. Subhanallah pokoknya mah. Alhamdulillah Mat, 6.000 subscriber teh teu sia-sia. Alhamdulillah. Tahap tahap demi tahap teh kudu dilewati teh bener-bener bener peuri miti dina hiji subscriber 2 3 nepi ka ayeuna 6.000 subscriber. Buktina alhamdulillah. Dari batur bobogohan, mesra-mesra. Halo halo halo. Iya masih sorangan kene. Alah. Jadi kene gitu sesak. Ka saha eta teh Mat? Saha nu rumasa. Panas hate gara-gara ningali mantan pahuap-huap bubuk beling sama kabogoh barunya. Hati-hati Pak Supir. Aduh, Hati-hati mah jomblo, Oh. hati-hati mah jomblo. Oh. Aduh. Hati-hati mah jomblo. Woi, woi, woi. Aduh. Aduh. Alhamdulillah hujan dan ayeuna tereh nepi. Woi. Ya orang bakalan unboxing ya. Nah, Pintu Malabar. Pintu Malabar, ayeuna karek pintu Malabar. Tereh nepi. Dan urang rek, oh nya geus nepi. Dan urang rek unboxing tripod ieu. Oh. Aneh. Alah, alah budak enak moal apaleun. Daekeun nya. Tah, peletok. Peletok. Hayang mau modal. Alhamdulillah di tah belah dieu teh lamun tuh udah saha itu euy lompatan sorangan. Mana? Terek jeung abi. Sorangan. Oh itu lompat jeung kabogohna. Halo, jeung kabogoh. Ieu nah parkirna di dieu. Eta dinyakeun. Bebas, dah atuh kira aku di sisi jalan. Tas beres ah cenah. Aya sorangan. Nah, jan urang puasa oke, urang kudu semangat. Semangat, semangat ketang katanya. Ah ya si teteh itu, si teteh asik. Anjir, lalaki nama euy. Turunin aku di sini. Tuh pas ya. Ah pas ya. Sok sok naik, cenah tuh naik. Cek cek itu nanti. Sok sok naik naik. Ah embung ah turun turunin aku di sini cenah tuh. Kerepasnya cek aing ge bobogohan mah lieur. Langsung kawin. Mending langsung kawin, bro. Hujan, hujan, hujan lagi. Anjing ngeunaheun. Nah, eta foto-foto. Lalaki di nu sejen. Wah, pira aku? Alas ya. Heueuh anjir. Alah eta awewe nu bieu anu turunin aku di sini. Aya awewe nu lalaki. Alah anjing. Pasea meureunnya. Tapi nah aja. Tadi mah pan kanu Jupiter. Lain, nah sejo aya nu ngajemput lalaki. Kan di telepon. Alah. Aja aya. Anjir. Karunya euy. Aing kuat jeung dibonceng. Wah, Jolek. Eh lain. Masih lalaki. Alah karunya cek aing. Aduh, keur awewe karunya cing karunya atuh euy lamun mun lah kamu ka urang. Mun cek lalaki hayu naik teh. Naik maneh teh. Turunkeun urang di dieu. Gelo euy. Init bieu ah katingali euy kacokot teh bieu teh euy kena videona. Init duaan dibonceng ku lalaki nu sejen. Eta rasana teh euy. Hargaan lah perjuangan lalaki teh. Coba bayangkan mun eueuh babaturan awewe eta. Alhamdulillah eta geus nepi. Lain wisatana sih, cuman ya geunaheun lah. Wuh. Malabar, orang Pangalengan, salam Pangalengan. Oh iya kebon teh teh euy. Urang unboxing tripod. Ieu hargana 215 di ieu di Lazada. Urang buka euy. Wah. Buka. Cicing, cicing, gua yang buka. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Tripod. Urang buka, aya naon wae nya. Neng ka dieu miluan atuh. Holder U, eh naon ieu teh U gitulah. Peranti HP bisa. Heeh. Bisa. Dan di jerona ieu Kotor atuh eta mah tuh. Kotor euy bieu dialungkeun. Tong dina tanah. Ieu aya kantongna, kantong Doraemon, jadi segala aya di dieu truk naon aya. Urang ka urang ajar ah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ieu teh sebenarnya peranti DSLR, urang can boga. Wah, di Jakarta ieu mah. Sabaraha eta? Oh, itu. 215. Eta anak teuing. Yo. Saya kan nih. Yang lebaran. Yang lebaran. Tuh, anjir alhamdulillah. Halus euy. Gagahnya 215 ieu mah. Oh iya, bisa ke. Eta hulu aing can ke bawah. Eh kumaha ieu makena euy. Oh, ieu mah teuas euy. Nya, Oh, euy kena eta. Baja, baja ringan. Bajakan. Wah, euy. Gagah ieu mah euy, urang ajaran ke. Alai kumaha ieu can bisa. Mana eta nu una ieu? Eueuh deui ngan sakitu. Ieu, ieu plastik dibere Iya, tahu, kantongna. peletekan. Pepeletekan, urang pepeletekan lah. Ah. Budak zaman ayeuna mah moal apaleun ieu. Peletekan. Sok we sing antang lah pamajikan si Rahmat. Ya anu holder una peranti HP ya. Bisa. Bisa peranti HP. Urang ngajaran heula. Tah, cara mukana kumaha aing can up. Alas ya euy. Oh ya kieu mah nya. Enak. Hatur nuhun kanu geus nga-subscribe ieu channel nepi ka 6.000 naon mah subscriber nya, terus panteng terus channel Gokil Alergi supaya berkembang lebih pesat. Amin. Pesat. Amin. Amin ya Allah. Da urang moal poho mah. Moal poho urang. Moal poho pokona saha. mah ka subscriber anu ka urang pro lah intina Pro mah ngadukung. Komo channel nepi ka ti urang. nol mah, Heeh. Urang moal mungkin poho lah ka mararaneh gitu nya. Ka kolot, Tah, ka intina Gusti Allah, ka maraneh pokona mah. Doakeun Oh, lah oh. Suksesnya. Mat, jadi Amin. di geus bulan ieu teh urang bakal giveaway ieu. Oh, rek giveaway naon baju? Baju, terus tripod, Celana, salah. selempak. Selempak, sendal, taraje, jajedog hakan eta. Teh ketang. Nya, urang bener rek giveaway mah. Heeh. Giveaway na baju nu kos paling- ieu. Oh, Nya lamun baju maneh resep gokil. Syukur, heeh, syukur resep. Resep kudu resep lah da Kudu urang resep. mere mah. Urang mere mah nya. Ditarik bak. Tarik. Syaratna naon? Ya, intina mah tulis lah dina kolom komentar. Nah, Dihandap ieu. Di tulis dina kolom komentar dihandap ieu, dihandap ieu. Tulis dina kolom komentarnya. Naon we bebas pertanyaan lah, nama. Komen. Kumaha si Alen ciga bagong bae, si Alen ciga pancet bae lah. Si Rahmat bebas ciga kumaha kuda misalkan tuh. Kumaha marane lah. Kumaha marane bebas lah pertanyaan nama. Tah, engke di video Q&A eta urang bakalan ngumumkeun kumaha syarat-syaratna berdoa. Jadi di video ieu mah komentarnya naon lah bebas tentang kehidupan, tentang dunia YouTube, tentang masalah rumah tangga, ulah ka urang eta mah nanyana ka Pak Ustad. Nya intina mah komentarnya aya moal mah teh kira-kira mun urang nyin Q&A nu komentar dina video Ya insyaallah we aing Aya bener. manya we 6.000 subscriber. Pokoknya ya. Udah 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 sih ya. Asa piraku we atuh 6.000 subscriber. Emang sih cek YouTuber mah ya cek nu lain mah 6.000 subscriber teh Ah, saeutik, naon-naon, tapi bagi urang mah urang mah bangga lah. Subhanallah pokoknya mah. Lah anjing. Kiri goblok. Alah, anjing. Aduh. ATM. Alah anjing. Alah alah. Bararasa. Tuh. Nyeri ya. Ya pokoknya mah urang bunga pisan ya geus 6.000 subscriber. Urang tanpa maneh lain nanaon barudak. Terus Urang dukung. tanpa Sok ya. Hampura ya urang ya. Ngobrolna da soalna non. Kakar itu kakareng masih nya diajar keneh lah, maklum diajar. Nang kayak terbiasa. Terus. Urang bunga pisan gitu, Prebu Subreker ya dukung terus channel iya naon kokon kikieuan. Dukung terus. Harapan mana keur kahareupna keur gokil alergi kumaha, Mas? Yang lebih baik deui, bener baik gitu Amin, lah. Amin ya Allah, amin. Jeung bisa ngahibur lah para subscriber urang teh. Heeh. Nya. Urang hayang teh resep ngahibur maraneh teh euy. Urang mah kajen teu ngahibur diri sorangan. Daripada teu ngahibur maraneh gitu. Heeh, tah cek kasarna lah. Cek kasarna. Ai cek lemesna, Cek mamasna. Cek mamasna kumaha. Eh lah pokoknya mah gitu we nya. Heeh. Tulis ya. Aban pertanyaan kadinya deui. Oma tong poho nya komentar di handap ieu tentang len. Heuh urang ngaranna Ah Alen. mana jomblo keneh misalkan. Geus eta masih tadi. Oh, Heeh. Nya len kumaha mimitina mana asup ka YouTube gitu. Maksudnya lain asup ka YouTube. Eh nyieun akun YouTube. Terus timiti ah perih pokokna mah lur lah. Mimiti mah nya Perih lah mimitina. tapi ka ayeuna Tapi ge. Anger. Anger we. Tapi nya insya Allah mat kahareupna mah mah nya urang teh rek kieu wae. Heeh. Tak Da dukung. kitu mah hese. Da kitu mah hese. Ayeuna mah geus kitu nya. Hatur nuhun, hatur nuhun pisan. Salam Sunda. Salawase. Balikan deui atuh. Mun cek urang salam Sunda cek cek urang salam Sunda, Sunda salawasna cek Oh, mana cek itu. Oh, penutupan terbaru lah di Gokil Alergi. Hiji dua tilu opat nih atuh teu beres-beres. Hiji dua tilu. Salam Sunda. Salawasna. Hey, mantap. Alhamdulillah mat 6.000 subscriber teh teu sia-sia. Alhamdulillah. Tahap tahap demi tahap teh kudu dilewati teh benar-benar benar peuri mimiti dina hiji subscriber dua tilu nepi ka ayeuna 6.000 subscriber. Buktina alhamdulillah. Mobil batur. Mobil batur.